Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak soleh dan soleha. Bagaimana kabar kalian hari ini? Ibu guru harap kalian sehat selalu ya dan belajarnya tetap semangat. Nah, pada hari ini kita bertemu lagi dengan pelajaran bahasa Sunda di kelas 3. Pada hari ini kita akan membahas tentang usum-usuman. Nah, sebelum memulai pembelajaran, alangkah lebih baik kita membaca doa terlebih dahulu supaya Allah memberikan kita kemudahan dalam belajar. Nah, sudah siap? Sudah siapkan untuk belajar? Kalau sudah siap, coba sekarang buka buku bahasa Sunda kalian halaman 38 ya. Kita baca sama-sama cerita tentang usum katiga jeung usum ngijih. Usum-usuman nu kasorang di wewengkon sabudeureun Khatulistiwa aya dua usum, nyaeta usum katiga jeung usum ngijih. Tapi aya oge nu disebut usum dangdangrat jeung usum mamareng. Usum dangdangrat nyaeta usum panyelang antara ngijih jeung katiga. Hujan jeung halodo paselang kakapeungan. Kaayaan alam dina usum dangdangrat sakedeung turun hujan tapi teu lila robah deui jadi garing tur panas. Nah, jadi tadi musim anu kasorang di wewengkon khatulistiwa itu ada berapa? Ada dua ya. Ada usum katiga jeung usum ngijih. Nah, kemudian bagaimana keadaan alam dina musim dangdangrat? Nah, keadaannya itu sakedeung turun hujan tapi teu lila robah deui jadi garing tur panas ya. Nah, kemudian usum mamareng leuwih puguh, hawa geus karasa leuwih tiis. Langit mindeng ceudeum, nandakeun yen moal lila deui bakal datang usum ngijih ya. Nah, jadi sebelum datangnya musim hujan atau musim ngijih itu ada musim mamareng ya namanya. Nah, kemudian keayaan langit atau keadaan langit pada saat musim mamareng itu bagaimana? Keadaan langitnya itu mindeng ceudeum atau sering mendung ya, yang menandakan tidak akan lama lagi bakalan turun hujan atau musim ngijih. Mangsa datang usum ngijih, hujan mimiti ngecerek. Ampir unggal poe hujan turun. Sakapeung mah ti isuk-isuk tepi ka sore hujan teu eureun-eureun. Mindeng oge kajadian hujan ngagebret sapeupeutiing. Nah, jadi bagaimana turun hujan dina musim hujan teh? Keadaannya itu hujan itu hujan mimiti ngecerek, jadi hujan itu hujan terus menerus ya. Nah, kemudian datangnya usum ngijih mawa berkah keur patani. Nah, tetapi musim hujan juga mawa berkah ya untuk petani. Ku turunna hujan pagawean tatanen bisa dimimitian. Bisa dimitembeyan ngagarap sawah, maculahan kebon oge leuwih babari lantaran taneuhna riduh kahujanan. Nah, jadi yang digarap oleh petani pada saat pertama kali musim hujan itu apa? Sawah ya yang pertama kali dikerjakan. Nah, kenapa sawah? Karena kan tadinya ketika musim panas si sawah itu kering ya lahannya, susah untuk digarap. Nah, tetapi ketika musim hujan si sawahnya itu teraliri oleh air, jadi mudah sekali untuk digarap atau dikerjakan ya. Nah, tapi salian mawa berkah, usum hujan oge bisa mawa mamala. Nah, selain membawa berkah, musim hujan juga bisa membawa petaka atau bencana. Contohnya seperti apa? Nah, musibah yang selalu terjadi ketika musim hujan biasanya banjir ya atau caah. Nah, hujan ngagebret teu eureun-eureun ngadatangkeun caah di mana-mana. Nah, itu akibatnya ya, musibahnya. Ku lobana caah nu asup kana walungan. balu karna walungan pinuh. Caina ngagulidag malidkeun sakur barang nu aya sapanjang patempatan nu kaliwatan. Nah, jadi kalau hujan terus-menerus ya, kemudian banjir, terus walungannya, walungan itu sungai ya, sungainya itu meluap, bisa menyebabkan banjir ya yang masuk ke rumah warga ya. Nah, di sababaraha patempatan nu aya di sabudeureun walungan, kajadian banjir geus jadi langganan pikeun warga nu nyicinganna. Nah, jadi untuk warga yang rumahnya di dekat sungai, banjir itu sudah menjadi hal yang sangat biasa ya. Nah, mindeng oge kawartakeun aya kajadian taneuh urug, rempag atawa longsor nu ngabalukarkeun warga nu kena eta musibah. Nah, jadi selain banjir atau caah itu, akibat dari turun hujan biasanya ada tanah urug ya atau longsor namanya. Nah, selanjutnya ya dibuka lagi halaman 39. Sarua jeung usum ngijih, usum katiga oge mawa berkah kana kahirupan. Dina usum katiga loba kagiatan nu bisa dipilampah lantaran teu kahalangan ku datangna hujan. Barudak bisa arulin di buruan, sarupaning kaulinan nu mikabutuh patempatan nu lega. Bisa jongjon dipilampah. Nah, jadi selain musim hujan ya, musim katiga atau musim panas juga membawa berkah untuk semuanya. Kenapa? Karena anak-anak bisa main di halaman rumah tanpa takut ada hujan ya. Kemudian, tapi dina usum katiga oge loba kajadian nu matak teu genah. Tatanen loba nu bangkar lantaran kagaringan. Tutuwuhan loba nu layu teu kaala hasilna. Walungan ngoletrak sumur saraat warga masyarakat nu nyicingan patempatan nu leuwih luhur nyorang kasusah lantaran hese cai keur kaperluan sapopoe. Nah, selain ada manfaatnya pasti ada apa sih? Pasti akan ada akibatnya. Tadi kan manfaatnya musim panas itu anak-anak bisa main di halaman rumah. Nah, sekarang akibatnya, akibat dari musim panas ya, dampak negatifnya itu bisa terjadi untuk petani juga. Sawah kekeringan ya, tumbuh-tumbuhan banyak yang layu, kemudian walungan atau sumur atau sungai juga ngoletrak. Maksud ngoletrak ini tidak ada airnya ya. Itu kasusah anu aya atau yang ada pada saat musim panas ya. Jadi selalu ada dampak positif dan negatifnya. Tadi dampak positif dari musim ngijih atau hujan itu petani bisa menggarap sawah, kemudian akibatnya atau dampak negatifnya bisa terjadi caah atau banjir, kemudian longsor juga ya. Sebaliknya, pada saat musim panas juga ya, dampak positifnya anak-anak bisa main di halaman rumah. Tetapi untuk dampak negatifnya ya dina musim ketiga atau musim panas, sumur saraat atau sumur kekeringan ya, susah air, sungai tidak ada airnya. Nah, seperti itu anak-anak ya, itu isi dari cerita usum katiga jeung usum ngijih. Nah, sekarang ya, untuk tugasnya kalian mengerjakan atau mengisi halaman 39 ya. Nyangkem isi carita dari A sampai J ya. Nah, seperti biasa isi ceritanya atau isi jawabannya ada di halaman 38 atau di halaman 39 ya. Cerita yang barusan telah kita baca sama-sama. Nah, mungkin untuk pembelajaran hari ini cukup sekian saja. Kalau ada yang ingin ditanyakan, boleh kalian tanyakan ya. Selamat belajar, semangat juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.